somdania buleut. Somdania buleut. Nalukum hate ka Gusti Allah. Apik dina pamolah. Anu kadahar anu kapake ngarana ilmu tasawuf, ngarana ilmu tasawuf. Kumpul tilu ilmu nyaeta tauhid, fikih jeung tasawuf. Jadi pamolana dina hirup maka eta jalma bakal menang darajat anu luhur di hadapan Allah jeung Rasul di hadapan manusia. Janji Allah, bismillahirrahmanirrahim, yarfa'illahul ladzina amanu, yarfa'illahul ladzina amanu minkum, walladzina utul ilma darajat. Jajar nulis yarpa'i Allahu nulisna yarpa'illahu alladzina amanu minkum walladzina u make wau utu al ilma ad-darajati jeung muannas ad-darajat hartina Allah rek ngaluhurkeun kana darajatna manusia anu iman di antara maraneh kabeh jeung jalma nu boga ilmu jeung jalma nu boga ilmu oh baca saya bismillahirrahmanirrahim ilmu paranti perengsan hati jadi benar keyakinan kau benar keyakinan kau sunnah Allah karena ilmu tauhid ilmu paranti merengsan ibadah kau Gusti Allah rekan mahdoh atau bermahdoh sarang paranti memeres muamalah dengaranan ilmu fikih
Ilmu anu paranti menesan hate ikhlas kina amal song dan niat bulet bulet na bulet na ker hate kau bagus di awal tapi kina pamolah anu kadahar anu kapake ngarana ilmu tasaw kumpul tilu ilmu nyata tauhid cikin sarang tasaw jadi pamolah kina hirup maka tajalna bakal menang derajat anjurur di hadapan Allah sarang rasul di hadapan manusia dan di Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat atasna Allah menurunkan derajat manusia anu iman di antara maraneng kabeh sareng jalma anu boga ilmu Oh, single, perhaps.